pembalap motor ilegal mimiti Mahabudei di Lelewek Soreang, Kabupaten Bandung. Eta balap motor di Jalan Anun Karereana di Iluan Kurumacate, mawa karep sorangan bebalapan satu tas mangsa sahur tepi ka masyarakat di sabudereunana, rea anu ngarahu balukar ngarasa leuwang nalika ngalalar ka jalan. Jenggengan balap motor ilegal anu remen ngabalukarkeun kacilakaan terutama tak harengheng di papada masyarakat Mahabudei di Soreang, Kabupaten Bandung. Utamana di Jalan Raya Sadu Soreang, mangpuluh-puluh urang rumaja ngalakonan balap motor sagawayah anu remen ngahariwangkeun masyarakat di sabudeureunana. Eta kajadian teh abalukarkeun petugas remen ngungudag anu balapan lantaran mabur nalika rek dicerek. Salah seorang warga, Ade Nembrakeun, dirina ngarasa ringrang kuriana balap motor di jalan. Samalah warga remen nitenan kacilakaan balukar eta balap motor. Cek salah seorang warga sejena Hedi Tresnadi, eta balap motor teh remen dilakonan ku barudak rumaja satu tas sahur. Samalah wanci peuting satu tas buka puasa oge remen babalapan di jalan. Ya, kalau meresahkan pasti meresahkan. Meresahkan ya. Itu tiap hampir tiap hari ada kah? Tiap hari hampir ada. Itu dari jam berapa ke jam berapa? Habis adzan dan subuh. Dan subuh ya, sampai jam berapa itu? Sampai pagi jam 6. Kepolisian Resor Bandung remen ngakonan patroli ngabubarkeun eta aksi balap motor. Sanajan kitu eta rumaja nu remen ngahariwangkeun masyarakat teh teu oleh baralik deui ka eta tempat upama petugas polisi taya di tempat. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.